Alhamdulillah Alhamdulillahillazi hadana lihaza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu allazi la nabiyya ba'da. Sadaya puji kaungan Allah ilahi rabbul izzati pangeran umur beng alam. Kudrat Allah subhanahu wa ta'ala dina dinten ayeuna dinten Ahad urang sadayana tiasa patepung laung ngumpul ngariung pamprok jongkok bongkok ngaronyok. Mudah-mudahan ieu tiasa niatan keimanan urang ka Allah subhanahu wa ta'ala oge nu kaduana dalam rangka tausikul jam'iyah. Taisukul jam'iyah tangtosna wae kedah dibangun heula tausikul akidah. Kakiatan akidah, kakiatan keimanan urang sadayana kukuh kana janji. Kukuh kana janji biasana sepuka-pukur masuk disingkat. Kedah janten pakarang urang sadayana. Kukuh kana janji kujang. Jadi kujang teh kukuh kana janji. Lumawi saya tah nami kujang teh gitu. Hadirin wa liman rahimakumullah. Karasan anu bade nyebor siraman rohani dina wong kita ayeuna nyata Al Ustad Arif di pesantren Benda sebagai pengajar simkuring alumni ngan simkuring teh ngaraos hanjakal teu kantos kaulang teu kantos kaajar ku ajeuna teh. Margi simkuring kasilu mualimin ajeuna kasilua gitu. Jadi teu kantos diajar rumawi simkuring hoyong diajar ku anjeunna maksakeun simkuring ngadongkakeun anjeunna dina ieu waktos gitu. Terus anu salajengna painten aya pesan ti PJTU sumangga ka para agnia anu bade nitipkeun amanahna PJTU nampi pisan. Terus anu kadua tadi tertitip di ketua PC bahwa dina sasi ieu baris aya Tafhimul Jam'iyah. Tafhimul Jam'iyah anu waktosna painten sareng Al Ustad anu bade ngabimbingna menyusul. Terus anu salajengna painten tos we salajengna maka Ustad pados teu nyangkolong kana waktos mangga waktos sareng tempatnya ngakeun. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur wattaqullaha innallaha khabirum bima ta'malun. Asatidatil kiram, bapak-bapak, ibu-ibu hadirin jamaah pangaosan, alhamdulillah dina kesempatan ayeuna urang sadayana masih dipaparinan kasempatan oge kakiatan pikeun teras ningkatkeun kualitas iman, ilmu, oge amal soleh urang sadayana. Terutami
urang ayeuna tos lebet kana sasih Syawal. Disebat sasih Syawal supados urang tiasa ningkatkeun kualitas ibadah. Sabab memang salami bulan Ramadan urang dididik, dibina, disebatkan sebagai syahrul mubarak, bulan yang penuh dengan keberkahan. Al-Baqarah ulama terjemahkeun rupi-rupi aya menyebutkan sebagai kebaikan yang terus mengalir. Aya oge disebutkeun yazidukum ta'ah. Jadi berkah teh nambahkan diri urang kataatan ka Allah. Dumawi dina bulan Ramadan mah umat Islam nu tadina jarang maca Al-Qur'an jadi sering eta yazidukum ta'ah. Nu tadina tara ka masjid bulan Ramadan mah ka masjid bahkan seueur subuh ge pinuh ulah aya tugas di sakola karuliah subuh. Nu tadina hese kana sodaqoh bulan Ramadan mah bahkan aya ibu-ibu ustad abdi cenah gaduh acu bade dipasihkeun acuk tilas tapi bade engkewe Ramadan. Eta teh nunjukkeun bahwa bulan Ramadan itu adalah syahrul mubarak. Dumawi nalika urang tos ngantunkeun bulan Ramadan, lebet bulan Syawal, bulan peningkatan. Di mana tangtos bulan peningkatan ieu teh ngajelaskeun ka urang sadaya bahwa urang diparentahkeun teh wa kunu robbanin. Para ulama definisikeunna rupi-rupi. Aya dilibatkeun tina kalimat rob Tuhan. Jadi urang diparentahkeun wa kunu robbanin berarti urang teh jadilah kalian menjadi hamba-hamba Allah yang mengenal begitu. Robbani yang mengenal siapa Tuhan. Jadi jadilah kalian menjadi manusia yang mengenal siapa Tuhannya. Dumawi sanes diparentahkeun wa kunu ramadonin. Di urang mah seuseuna teh Ramadan mah hungkul ibadah teh ditingkatkeun. Ketika beres bulan Ramadan baralik deui we bahkan nu tadina teu ditium datang bulan Ramadan ditium, beres bulan Ramadan dibuka deui we tiumna teh. Dumawi Bapak Ibu, urang berusaha mencoba bagaimana supaya bulan Syawal teh tetap menjadi robani. Dumawi dina Islam bukan hanya sekedar taklim tapi ayat tarbiyah. Ari tarbiyah mah dengan taklim bentenna teh ari taklim ngan sekedar transfer ilmu. Bapak Ibu ka pangaosan muka HP ningali dina Google maca hadis maca Al-Qur'an taklim transfer ilmu sakola budak teh mimiti SD SMP. Tah ari tarbiyah mah bukan hanya transfer ilmu tapi tarbiyah mah butuh murabi pengawas. Jadi tarbiyah mah membiasakan. Dumawi tarbiyah mah hanya ada satu di rumah, dua di pesantren. Makanya pesantren nu di pondok gitunya, nu di asrama itu adalah tempat tarbiyah. Rumah itu tarbiyah yang paling utama. Sebab naon? Orang tua yang mengawasi anak dari mulai bangun ti mimiti udang sare teh diudangkeun teu ku indung bapakna teh tarbiyah. Model kamari ibu-ibu dina sasi Ramadan ditarbiyah. Unggal jam 3 geus udang kudu masak, udang dihudangkeun beres bulan Ramadan, udang deui teh. Engke we subuh. Nah eta teh berarti tarbiyah sukses. Dumawi tarbiyah mah itu pembentukan karakter, pembiasaan akhlak. Dumawi ti mimiti hudang sare budak lamun ku urang dihudangkeun jam 3 dihudangkeun eta tarbiyah. Sehingga engke geus dewasa kawin lepas ti imah teh
bukan lagi merasa diawasi ku indung jeung bapa, wa kunu robbani. Allah lah yang merasa mengawas dirinya selama hidup di dunia. Selain di bumi, lamun urang bisa mentarbiyah di pesantren, di pondok, di asrama. Madak di asrama, model di benda aya murabi nu ngawasi budak teu jam 3 minimal pas azan awal. Sajam sebelum azan dihudangkeun. Madak di benda mah azan awal teh sajam sebelum adzan subuh. Di urang mah kadang-kadang sok aya nu anger jam 3 we, subuh jam sabaraha jam 3 adzan awal teh. Ketika anak-anak dibiasakan bangun jam 3, teh tarbiyah. Saum Senin Kemis diajarkeun, terus beres subuh tadarus, kuliah subuh, terus piket di kelas, di asrama, di WC, di lapang. Teh tarbiyah pembiasaan. Nemawi Bapak Ibu, ketika orang diparentahkeun waqunu robbaniin, maka di antara tujuan orang diparentahkeun saum tekan la'allakum tattaqun, supaya arajeun takwa. Tah ciri jalma nu takwa mah sehingga ketika orang datang bulan Syawal teh da urang mah diparentahkeunana ge waqunu robbaniin, terus we kudu ibadah, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Jadi bulan Ramadan ibadah, di luar bulan Ramadan ibadah, perintah Allah. Nemoi Ibnu Qayyim al-Jauzi anjeunna kantos menyampaikan dina kitabna pamitul 4 dina kitab Al-Fawaid. Kalian jangan terlalu fokus pikiran teh capek dengan urusan-urusan yang sudah Allah tentukan. Tapi fokuslah pikiran urang teh kanu naon menjadi kewajiban urang hidup di dunia, naon ibadah. Jadi Bapak Ibu, urang salami hidup di dunia fokus karena ibadah. Ulah nepikeun ka urang teh pikiran teh capek, fokus mikiran nu geus ditaktukeun ku Allah. Naon sari Ibnu Qayyim? Urusan nu geus ditaktukeun ku Allah, rizki jeung ajal. Rizki jeung ajal mah ieu mah berbarengan. Lamun urang masih kene hirup berarti ku Allah masih kene dirizkian. Lamun urang maot ajal datang berarti rizkina geus beda. Numawi dina hadis Rasulullah SAW menyebutkan la yamutal abda moal wa kamaut hiji hamba Allah hatta yablughu akhiru rizqahu lahu min. Dina hadis Rasulullah mah hatta yastakmil, sampai sempurna nepikeun ka sampai ka manehna rizki nu terakhirna. Jadi Bapak Ibu, urang teh moal wa kamaut samemeh mendapatkan rizki nu terakhir. Pak Bu, rizki urang terus ditangtoskeun teh acan atos iraha. Nah, nuju opat sasihnya dijelaskan ku Allah ditiupkeun ruh urang teh. Didinya oge urang syahadat, mata kunaon Rasulullah nyebutkeun kullu mauludin yuladu alal fitrah, ae Islam. Orok mah kabeh lahir rek indung bapana Kristen, Hindu, Buddha, Yahudi, Islam, kabeh orok mah lahir Islam. Nah, sabab Allah nalika niupkeun roh urang kana beuteung indung urang teh, Allah nyebutkeun alastu birabbikum. Tah teh urang ngajawab bala syahid. Tah teh syahadat. Eta urang teh lahir teh dina kondisi Islam. Tah Bapak Ibu, ketika orang ditiupkeun ruh ditangtoskeun di antarana 4 perkara tentang kematian, jodoh, bungah jeung bahagiana termasuk bab rezeki. Walau tadi ditentukeun ngan rezeki setiap manusia teh sami benten. Benten mata pas lahir, hakarak lahir maot eta teh rezekina geus beak. Kan saukur yang menghirup udara sababaraha maot, eta teh rezekina sakitu. Aya nu satahun maot, rizkina sakit. Jadi rizki setiap manusia teh beda-beda. Misalkan Bapak Ibu, Bapak rizki Bapak teh engke boga mobil 2. Terus lahir sakola, kuliah, digawe moal maot samemeh boga mobil 2. Bu, ibu teh rizkina engke boga motor 2. Maka urang moal wakam maot samemeh boga motor
dua. Lamun urang di bejaan rizkina bu, rizki ibu teh dua motor, ayeuna geus boga hiji terus nyangan duit, ngumpulkeun duit rek meuli deui motor, rek meuli deui mah nah jadi intina mah Bapak Ibu lamun ayeuna ningali jelema sibuk urusan dunia ngumpul-ngumpul duit nya terus meuli deui mobil, meuli deui imah, meuli deui tanah nya tapi sebenarnya keur menghadapi nu ngaranna mah gitu. Mata kalau Bapak Ibu rumah sama si kena miskin tenang berarti. Sukses memang rezekinya bisa jadi orang teh motor hiji, akhirnya kakak boga sepeda. Nah, pas boga motor geleng-geleng beledak tabrakan naon we gitu. Jadi dinunjukkan Bapak Ibu bahwa urusan rezeki mah geus ditentukeun ku Allah. Urang moal wa kamal sebelum mendapatkan rezeki nu Musa Ibnu Qayyim, insya Allah salila orang hirup keneh pasti ku Allah bakal dirizkinya. Kemawi Bapak Ibu, Imam Asy-Syafi'i sareng Imam Malik dina urusan bab rezeki kan mau ijakan beda mazhab. Padahal Imam Asy-Syafi'i teh muridna Imam Malik. Tapi ketika nerjemahkeun hadis Rasulullah SAW, urusan rezeki mah tong borok manusia, manuk wae dirizkian. Kan gitu Rasulullah. Manuk ini dina sarangna dina kondisi lapar, balik karena sarangna dina kondisi wareg saha nu ngarizkian? Allah. Komo deui urang manusia. Ada cek Imam Malik guruna Imam Asy-Syafi'i, urang cicing di imah teu ka mana-mana rezeki mah bisa datang sorangan. Ditentang ku Imam Asy-Syafi'i. Teu bisa, cenah rezeki mah kudu diteangan. Saya kudu kaluar cek. Mata hari teh Imam Asy-Syafi'i kuring rek ngabuktikeun bahwa pendapat kuring itu bener rezeki mah kudu diteangan. Imam Asy-Syafi'i keluar. Di tengah jalan aya nu keur panen anggur. Daftar nawarkeun diri pikeun ngabantuan. Terus manen anggur nu batu. Beres manen anggur kasorenakeun manehna mendapatkeun gaji. Buruh berupa anggur. Ieu cenah buruh anjeun ngabantuan kuring. Imam Asy-Syafi'i langsung senyum tuh kan. Pendapat kuring bener rezeki mah kudu diteangan, kuring neangan kaluar dikawet meunang rezeki. Setengahna cenah rek dibikeun ka guru kuring ka Imam Malik cenah. Bari kuring rek ngabuktikeun yen pendapat kuring nu bener. Datang ka Imam Malik. Syekh, tah anggur cenah ieu kang Syekh. Jeung kuring ka dia rek ngabuktikeun yen pendapat kuring nu bener, rezeki mah kudu diteangan. Mata kuring neangan gawe meunang rezeki. Jadi pendapat kuring nu bener cek Imam Malik teh kuring ti isuk nepikeun ka sore ieu teu ka mana. Tadi siang saya berpikiran seandainya aku bisa memakan anggur. Ternyata engkau datang ke sini membawakan anggur untukku. Jadi pendapat saya benar juga kan? Gitu. Dua nana saliserian Pak. Patangkep. Itu kondisi para ulama mah beda pendapat teh lain jadi parasea di urang beda saeutik parasea. Demawi Bapak Ibu, ketika urang ayeuna urusan rezeki sareng ajal terus ditangtoskeun ku Allah, maka Bapak Ibu, urang gaduh naon wae di dunia, fasilitas di Allah teh fokus untuk beribadah. Maka kalau urang ku Allah diberikan fasilitas berupa uang, bisa kita tadi dipakai pikeun ibadah. Urang boga tanaga, bisa teh tanaga urang dipakai fasilitas untuk beribadah. Boga ilmu bisa teh dipakai untuk beribadah. Demawi Bapak Ibu, ketika beres bulan Ramadan datang bulan Syawal, ciri jelma nu takwa mah tos aya dina Al-Qur'an surat Ali Imran ayat 133 134. Ya, nalika wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduhas samawati wal eta teh iddat lil muttaqin. Surga yang luasnya seluas langit dan bumi eta teh dijanjikeun pikeun jalma nu takwa. Saha jalma nu takwa teh tah cirina aya dina Al-Qur'an surat Al-Imran ayat 134. Alladzina yunfikuna bisyarra'i wad dharra. Eta teh ngabuktikeun sedekah teh lain ngan saukur bulan Ramadan gitu. Bisyarra'i wad dharra maksudna naon? Ketika loba duit sedekah, ketika duitna saeutik sedekah, mungkin kuantitasna beda.
Nemawi dina Islam mah sodakoh mah teu ditingali ku badagna sodakoh pahalana badag sanes. Tapi ditinggali itu tina keimanan. Model kasus ketika perang Tabuk. Tahun sabaraha perang Tabuk teh? Halo? Sejarah Islam, sejarah PKI bin Arafah, 30 September di Tarongton. Perang sejarah Islam di Arafah. Perang Tabuk tahun genep Hijriah. Jadi saparantosna hijrah genep tahun di Madinah. Rasulullah nguping bade diserang ku pasukan Bizantium, Romawi Timur nya. So Rasulullah teh daripada cenah Raja Bizantium ieu urang diserang di Madinah, urang cegat we cenah di Tabuk. Di Madinah ka Tabuk teh simkuring maca dina 2 buku sumber sirah. Eta teh menyebabkan 683 kilo, yang menyebabkan 773 kilo. Jadi di atas 700 kilo. Madinah Mekah mah ayeuna ngan 400, kalau dulu mungkin sekitar 500 kilo. Sebab jalan ayeuna mah kan terus lempeng baheula mah ka gunung naik muka pengkol gitu. Perjalanan Madinah Mekah Rasulullah waktu putuh Mekah nyana pasukan 10.000 membutuhkan waktu hari tadi Rasulullah 10 hari. Jadi seharina 50 kilo. Iya 700 kilo di Madinah ka Tabuk. Dan menyebabkan 670 kilo. Beli Bapak penasaran mangkewe ka Saudi ukur masing-masing. Intina menyebabkan 700 kilo. Pas musim panas, pas musim panen. Mata jamaah munafik loba nu teu maju, nah panas. Terus ke musim panen. Sahabat mah aya oge nu panen heula. Eta teh Rasulullah kan harita nyuhunkeun sedekah bantuan. Kan ari dina hadis sahih Bukhari Pak. Rasulullah nyebatkeun umirtu an uqatilan nas. Kuring diparentahkeun memerangi orang-orang teh hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Nu kahiji mah syahadat, nu kadua wa uqimus shalah wa yu'tuz zakat. Tah Rasulullah fa'in fa'alu zalika. Lamun umat berarti Rasulullah teh diparentahkeun memerangi orang-orang teh sangkan masuk Islam. Lamun arajeuna cenah kersa masuk Islam ngadirikeun salat, menunaikan zakat. Asomu minni, maka ku kaula bakal dijaga. Naon? Dima'ahum, darah mereka, wa amwalahum, oge harta mereka. Jadi darah jeung harta lamun urang asup Islam dijaga. Illa bihaqil Islam. Kecuali untuk kepentingan Islam. Jadi Bapak Ibu, urang boga duit di imah dina tabungan dihandapkeun bantal dina jero lomari, aman. Kecuali untuk kepentingan Islam. Mata Rasulullah dari karek perang Tabuk, wayahna ya kepentingan Islam jihad. Mata Abu Bakar Siddiq dina waktu harita ngaluarkeun seluruh harta. Walaupun sebagian ulama maksa nama harta seluruh Abu Bakar teh berupa uang. Disebutkan moy aya riwayat menyebutkan Abu Bakar harita nyuh masihan sedekah teh 10.000 dirham. Ai dirham mah artos perak, upami dinar mah artos emas. Tak kapungkur mah perak sareng emas teh memang terlalu tebih harga. Nah, beten sareng ayeuna kan enaon ditebih gitu nya. Perak 100.000 gitu nya. Logam mulia 1 juta gitu tebih pisan jarak. Deui pami sedekah ku dirham teh ageung oge gitu. Benten sakedik sareng dinar teh. Umar satengahna geuringna. Aya masyar 10 dirham, 1.000 dirham, 100.000 dirham. Paling ageng dina riwayat eta waktu perang Tabuk teh Utsman bin Affan. Utsman bin Affan masihan pertama kali teh 1.000 dinar. Sadinar teh 4,12 gram emas. Upami sagramna ayeuna 1 juta, berarti sadinar teh 4, tuh nya Bu. Jadi Utsman 1.000 dinar berarti 4,12 miliar. Cing saha ayeuna nu sedekah. Ayo sedekah. Utsman langsung 1.000 dinar 4,12 miliar. Jigana lamun ayeuna aya jiga Utsman moal aya ngabangun masjid, ngabangun pasantren terus keluar ngamawa ayakan. Jadi umat Islam teh kamarana ieu.
Rasulullah maka pungkur tasodakna sarodako gitu langsung dikeluarkan. Tah Bapak Ibu, Utsman bin Affan masih 1000 dinar. Cara Rasulullah, bagus Utsman, siapa lagi yang mau ikut sedekah? Utsman teh rarasahan mere 1000 dinar teh berenang pada. Tapi cek Rasul, siapa yang mau ikut lagi sedekah? Maka cek Utsman mikirna teh, oh kurang kenehnya. Tah eta Pak. Jelema beunghar baheula masjid kirang keneh. Ah, bios. Oh kirang keneh. Boga duit mah terus dikeluar. Sehingga Utsman bin Affan harita dina aya 2 riwayat, masihan 10 ekor kuda, 10 ekor kuda. Kangge perang Tabuk. Tos bersama senjata tinggal berangkat jeung bekelna, tinggal berangkat langsung. Pak, kuda perang sareng kuda kangge delman sami teu? Sami teu? Awisan mana? Nah, jika kuda balap, sim kuring waktu di Mesir sareng Ustad Iwan, kantos di Mesir Ustad Iwan. Jarang sim kuring Ustad Iwan mah teu betaheun. Mata Ustad Iwan mah wih ti payu. Kan di Mesir mah eta teh tentara askar teh Pak, polisi teh nyeranak bedieu teh setiap sekian 500 meter gitu nya, seueur gitu nyerang. Kata sim kuring aya nu nyanak kuda, tentara pasukan kuda. Sim kuring teh naros geus modern kieu masih kene make kuda. Tinggal make tank baja. Ternyata cek eta tentara tank baja mah dibawa ke padang pasir, di dinya aya ranjang ngebeleduh paeh cenah. Kuda mah cenah kuda dipake kene ke padang pasir loba ranjang dipake, kuda mah teu pernah diincak ranjang. Jadi instingna sae gitu. Jadi lamun aya raja teu teka diincak. Bapak Ibu kebayang Utsman bin Affan masihan anu dibatkeun 10 ekor. Bagus Utsman, siapa lagi? Anu dibatkeun 100 ekor. Bagus Utsman, siapa lagi? Oh kurang mere dugikeun ka kuda milik Utsman bin Affan di kananna bea kosong. Sabaraha jumlahna? Dina riwayat sim kuring maca 860 kuda. Cing kuda ayeuna ratusan juta, bahkan anu samiliar kuda balap. Ieu 860 disodakoh. Bagus Utsman, siapa lagi yang mau ikut sedekah? Oh kurang kene. Akhirna Utsman nyenak di onta 40, mata dina riwayat jejeug 1000. Saya teh Bapak Ibu luar biasa para sahabat menuju ke keimanan. Kan aya sahabat nu sedekah ka Rasulullah. Rasul cenah abdi ngan biasa sedekah sadirham mung gaduh sakieu-kieuna. Rasulullah langsung takbir. Allahu Akbar, sungguh 1 dirham mengalahkan 100.000 dirham. Para sahabat ngahuleng, nah sadirham ngelehkeun 100.000. Bu, saperak jeung 100.000 seueur kene mana? Tapi Rasulullah bikin takbir 1 dirham mengalahkan 100.000. Para sahabat naras, Rasulullah kenapa bisa seperti itu? Bieu nu mere 1000 dirham, 100.000 dirham, di imahna loba keneh ribuan dirham. Si bapak ieu mere sadirham, kan sadirham nah cenah boga nanti. Jadi Bapak Ibu urusan sedekah mah teu ditinggali nominal, tapi keimanan tingkat takwa. Model Bapak Ibu kudu nyong kencreng dina loket pernah teu aya kabeh teh misalkeun teh baleureum aya 10. Sup kabehkeun pernah teu? Tah, berarti keimanan urang teh jauh jeung para sahabat. Deui kunaon Rasul nyebatkeun wala tasubbu ashabi. Janganlah kalian mencaci maki mencela sahabat-sahabat. Keimananna luar biasa. Mawi Bapak Ibu, ciri jalma nu takwa mah tadi sok sedekah. Ketika dia kondisina loba duit sedekah. Penghasilan sapoe 1 juta, sedekahna 100.000. Penghasilan 100.000, sedekahna bisa ke 10.000. Penghasilan 50.000, sedekahna bisa ke 5.000. Penghasilan 2.000, sedekahna 1.000 misalkan. Jadi setiap dia punya penghasilan sedekah, itulah ciri orang yang bertakwa. Ai di urang mah kunaon hareusi sedekah? Nu mau sim kuring tiba kantos ngabahas di urang mah geus kajajah ku pemikiran kapitalis menabung pangkal kaya. Kantos diajar eta Bu. Tirah urang apal eta. SD usaha. Oh, salah tuan guru SD eta. Sanes teu kenging Pak Bu nabung. Kan lamun urang hayang beunghar lain ku nabung.
Da sabab lamun urang ayeuna geus kajajah ku kapitalis nabung nu terjadi naon umat Islam jadi karoret kopet cenit teken bengkene merepet jahe mereka hese butut kasiran keuyeum apu cenah loba gelar koret. Jadi Bapak Ibu ini nunjukkan dengan menabung diteun nya heueuh namahan duit. Justru konsep dina Islam kudu digentos eta teh. Mata guru-guru SD teh kabarudak ganti ayeuna mah sodaqoh pangkal kaya. Lain teu meunang nabung ngan lamun hayang beunghar carana sodaqoh. Dalilna naon? Hadis qudsi Bukhari Muslim. Hadis qudsi mah firman Allah nu aya dina Al-Qur'an. San Gusti Allah anfik ya ibna Adam unfik alaih. Jadi dia nunjukin anfik sok sarodaqoh sok arin yunfik alaih maka ku kaula digantian. Gentos di Gusti Allah mah lain urang sedekah 2000 ku Allah digantian dari 2000 lain. Ya, Al-Qur'an masalul ladina yunfikuna amwalahum fisabilillah kama masalil habba ambatas sabat sanabi fi kulli subulan mi'ata habba. Jadi dinunjukkan 700 kali lipat. Lamun urang merek sedekah 1000 700 kali lipat. Urang merek 1 juta 700 kali lipat. Jadi Bapak Ibu di dia nunjukkan konsep nuleres mah sedekah pangkal. Tentang sedekah mah luar biasa. Tinggawitan para sahabatnya ketika punya penghasilan teh kunaon para sahabat maka panan dibagi seperti luna teh pikeun sedekah. Berapapun penghasilanna mata ingin mendapatkan keberkahan mah sesuai nu aya dina hadis sahih Muslim. Aya sahabat anu mengikuti naon disabdakeun ku Rasulullah seperti Utsman bin Affan, Abdurrahman bin Auf. Eta teh kulantaran Rasulullah ngadugikeun baheula cenah aya umat sebelum aranjeun nu keur cicing cenah di hiji tempat terus ngadengikeun aya awan nyanyita aski hadiqatu fulan. Sirami kebon si fulan. Jadi awan teh ngomong cek eta jelema teh nah cenah awan ngomong sirami cenah kebon si fulan terus we awan eta teh ngageser terus turun di hiji tempat dituturkeun ternyata eta cai hujan hanya mengairi satu kebun nu di sekelilingna garari teu kahujanan boro-boro kahujanan teu kabasihan-basihan acak terus eta jelema teh cenah penasaran kunaon ieu ngan di kebon eta kudu diairi oleh air hujan tersebut aya nu boga kebonna ditaros ya Abdullah wahai hamba Allah mas muka saha ngaran anjeun Pulanun ngaran kuring cenah Pulan ternyata ketika disebutkan Pulan teh nunjukkeun teu disebutkeun ngaran si anu gitu mencek urang Pulan ternyata Pulan teh nu disebutkeun ku awan aski hati kota Pulan sirami kebon si Pulan oh geuning ieu si Pulan teh berarti ieu nu boga kebonna cek nu boga kebon teh kunaon anjeun datang-datang ka dieu ujug-ujug nanya ngaran tadi cenah kuring keur di ditu ngadengikeun awana nyarita sirami kebon si Pulan nu sejen megarari sawo kebon-kebon teh nah nu anjeun mah cenah subur coba keairan wae kahujanan kumaha cenah bisa nyebabkeun kieu. Jadi Bapak Ibu lamun usaha urang bangkrut mundur bisa jadi urang teu ngalakukeun jiga nu ieu tapi lamun nalika Covid batur mah balangkut wah hararese usaha teh urang mah kalaka terus Allah teh disediakeun terus namahan terus bisa jadi urang jiga jelema ieu cek nu boga kebon eta disebutkeun tidak ada yang keluar dari kebun ini maksudnya yang dihasilkan dari kebun ini kecuali aku bagi 3 sepertiganya akala ana wa ailati aku makan bersama keluargaku. Jadi lamun boga bati teh Pak bukti naon dinikmati aya dalilna gitu. Terus seperti urang tadi ukuring diberikan dikembalikan kepada kebun. Maksudnya naon? Jadi lamun urang usaha dagang boga kebun seperti luna dikeun deui ka kebun teh tambahkan kana modal meuli deui tanah. Meuli deui tangkal, lamun boga modal mah balanja deui. Tambahan deui tina saperti lu. Terus seperti luna deui wa atasaddaqu sulufa. Aku sedekahkan sepertiganya. Nah, para sahabat mah terus setiap boga penghasilan teh seperti luna sedekah. Urang mah lain kabeh dibikeun ka pamajikan, teuneun ka bank. Mantap di dia nunjukkeun di urang nu terjadi umat Islam teh naon? Korea. Padahal ketika punya uang eta teh fasilitas ti Allah nu kuduna mah digunakeun pikeun ibadah, sedekah.
mata rugi jelema nu loba duit tapi teu sempet pikeun sedekah. Kedua, Bapak Ibu, ciri jalma nu takwa teh nyaeta kalimina ghaib. Naon Bu? Nu tiasa menahan amarah. Matak seorang ilmuwan nu di Jepang geuning nu pernah meneliti cai di payun simkuring di mananya masjid. Payun itu kantos ngabahas tentang mukjizat kehebatan air, bahwa ternyata Dr. Masaru Emoto orang Jepang nyebatkeun air itu hidup sehingga bisa merasakan dan mendengar apa yang kita ucapkan. Ketika diundang ke markas PBB tahun 1996 menyampaikan hasil penelitian, ternyata di Al-Quran terus jelas bahwa waja'ana kami telah menjadikan minal ma'i dari air itu likuli hayyin menjadi hidup gitunya. Waja'ana minal ma'i kulla syai'in hayyun, dan kami telah menjadikan dari air segala sesuatunya menjadi hidup. Jadi bahwa air teh hirup gitu. Tasor Dr. Masaru Emoto, ternyata Bapak Ibu, otak teh 80% eusina cai. Jadi ketika urang nyarios nu jeung awon teh pengaruhna lain keur batur tapi keur dirina sorangan. Mata cek Dr. Masaru Emoto mah manusia marah 5 menit we cenah eta teh sarua jeung stres digawe 7 jam teu eureun-eureun. Kantos Bu ngamak 5 menit. Kantos sering, oh sering. Komo mang poe-poe manya, ku aing moal dihampuran sia. Ngamak teh nepikeun ka BBAK gitu nya. Bapak Ibu, Rasulullah SAW nalika ditaros, ya Rasulullah, alimni amalan, tunjukkeun ka kuring hiji amal nu bisa ngalebetkeun abdi cenah ka surga. Rasulullah jawabanna la taqdom, jangan marah. Aya oge sahabat nu naros ka Rasulullah, tunjukkeun ka abdi cenah hiji amalan nu biasa nebihkeun abdi tina neraka. Alim cenah abdi kana neraka. Rasulullah jawabanna sami, la taqdom. Jadi tidak marah teh nu tiasa nyebabkeun urang asup ka surga, ditebihkeun urang tina seuneu neraka. Naon? La taqdom, janganlah marah. Ieu mah urang kadang-kadang boro-boro ka batur, ka pamajikan ka budak ge ngapoe aya we ngambek teh. Mah bukan atos, mana teu jajan, mana teu. Yo. Cek urang mah dibere mah teu kudu ngambek heula atuh. Capek-capeknya Bu. Da ustad atuh da jajan wae. Budak mah jajan ge Pak Bu nya sapoe paling seueur sabaraha? 10.000. Sekali jajan mah 2.000. Eta teh mah jajan wae teh sabaraha ribu. Indungna mah sakali jajan baso jeung jusna sabaraha we eta teh. Demawi Bapak Ibu, eta teh ketika urang ngambek ka budak, ka pamajikan, ka salaki, eta teh pengaruhna mah kana otak urang. Matak ahli psikologis nyebatkeun penyebab terbesar orang punya penyakit serangan jantung itu disebabkan karena pemarah babari ngambek. Matak nu sering ngambek mah Bu KHD eta penyakit serangan jantung. Jadi nunjukkeun Rasulullah SAW luar biasa memberikan nasihat ke orang sadayana. Ieu mah teu da dina mobil we, aya motor, aya naon, eta teh hayang we nyarekan teh ningali batur teh. Jadi aya piamekeun we eta teh Pak, mata menyebabkan sel neurona menjadi negatif sehingga nu terjadi penyakit aya dina dirina. Nu katilu Bapak Ibu, naon Bu? Wal afina anin nas. Naon alfina anin nas? Yang bisa memaafkan kesalahan orang lain. Jadi Bapak Ibu, dina Al-Qur'an surat Ali Imran, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kantos ka urang sadayana ngadugikeun satu ayat, khudil afwa wa'mur bil urfi wa a'rid anil jahil. Surat Ali Imran, surat Al-A'raf.
Khudil afwa, dia nunjukkan bahwa orang teh kudu menjadi orang yang pemaaf. Sebab ternyata Bapak Ibu keutamaan orang-orang yang bisa memaafkan. Waktu simpuring ngawas ka bungina Pak MS Kaban nyanak buku hasil penelitian di Amerika bahwa ternyata penyebab orang sakit di Amerika teh kulantaran hiji babari ngambek, dua hese ngahampura karena kesalahan batur. Demawi Bapak Ibu di dia nunjukkan luar biasa bahwa memaafkan seseorang itu sangat luar biasa. Demikian ka Rasulullah SAW. Kan Rasulullah kantos urusan muamalah mah bukan hanya dengan sesama muslim. Kalau orang Yahudi Rasulullah kantos namut artos kasaha nunamina Sa'ad bin Syan'ah. Sa'ad teh sekian jatuh tempo misalkan teh 2 minggu, 3 minggu gitu. Padahal macam beak jatuh tempo na teh 3 poe deui. Rasulullah nuju mapah bersama Umar bin Khattab para sahabat nusanesna. Tiba-tiba Sa'ad bin Syan'ah ngebenyeng sorban Rasulullah, truk gitu teu sopan. Dasar si Yahudi gitu. Diduduk bari nyebutkeun nagih hutang Rasul. Bayar segera hutang kamu kepadaku. Kata Umar bin Khattab ningali Rasulullah dibenyeng sorbana terus dicaci maki dia muncul urang mah di era-era gitu. Langsung ngaluarkeun pedang. Ditebas dengan gitu cek Rasulullah teh. Ku Rasulullah langsung isyaratkeun diam Umar. Dia sedang melaksanakan tugasnya yaitu menagih hutang. Sehingga Rasulullah SAW, ya Umar, sikap kamu yang harus lakukan adalah kamu mengingatkan aku agar aku bisa segera membayar hutang tersebut. Nu kedua, kamu nasihatin dia bagaimana cara menagih hutang dengan cara yang baik gitu. Sebab memang di orang teh tentang utang piutang teh masih seueur. Kadang-kadang mah nu ngahutangkeun teh kadang-kadang mah jadi jiga nu salah. Teu nagih ngambek nu ditagihna teh. Jadi nu salah teh saha gitu nya. Mau Rasulullah SAW memberikan memaafkan kesalahan orang karena salah dalam cara menagih hutang. Sehingga dina Al-Qur'an oge disebutkeun pabima rahmati minallahi lintalahum. Gitu nya Bapak Ibu. Pabima rahmati minallah. Jadi urang teh Bapak Ibu harus memiliki rahmat kasih sayangnya ka batur teh ulah nepikeun ka urang teh babarian ngambek terus susah memaafkan. Kemudian Bapak Ibu lamun urang pernah tersakiti oleh orang lain gara-gara misalkan urang melakukan kesalahan ataupun tidak tiba-tiba urang tersakiti, maka yang harus kita lakukan hiji istighfar. Kenapa? Bisa jadi orang tersebut nganyeri ke urang teh eta teh utusan ti Allah ngingetan urang bahwa kumaha rasana lamun urang nganyeri ka batur. Atau bisa jadi aya batur nu tersakiti ku urang teu pernah meminta maaf atau istighfar. Oke, alhamdulillah bersyukur berarti di dunia keneh ku Allah geus ditegur. Mau Bapak Ibu ketika ada orang lain yang menyakiti kita maka maafkan. Kekuatan tina memaafkan luka hiji. Lamun urang gampil memaafkan mendapatkan pahala. Dalilna surat As-Surah ayat 40. Allah berfirman, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa jazaa'u sayyi'atun sayyi'atun misluha. Faman apa wa aslaha fajazaa'uhu Allah." Jadi balasan suatu kejahatan itu adalah kejahatan lagi. Dan barang siapa yang afa, memaafkan, wa aslaha dan mau berdamai, fajazaa'uhu maka ganjarannya akan diberikan Allahi oleh Allah. Jadi jalmi-jalmi anu mudah memaafkan mah Bapak Ibu bakal mendapatkan pahala ti Gusti Allah. Jadi selaras-lama Bu, ketika ada orang lain menyakiti ke urang teh dihampura. Samemeh minta hampura. Ieu mah Ibu hapunten moal dihampura ke lebaran. Lebaran datang teh. Ibu ayeuna tos lebaran hampura. Lain lebaran ayeuna. Nu kedua, keutamaan orang yang mudah memaafkan tadi uiddats lil muttaqin akan dimasukkan ke dalam
surga. Nemawi Bapak Ibu kunaon ciri jalma nu takwa mah dina Al-Qur'an surat Al-Imran disebutkan selain dia mudah tidak gampang marah, dia adalah orang yang mudah memaafkan. Tah nu kaopat nu terakhir adalah orang yang innallaha yuhibbul muhsinin. Jadi orang yang mudah melakukan kebaikan sebab Allah mencintai orang-orang yang berbuat baik. Demawi Bapak Ibu beres bulan Ramadan maka ningkatkan kualitas keimanan orang ka Gusti Allah. Sehingga lamun orang ningkatkan kualitas keimanan ka Allah, naon nu dilakukeun ku urang akan menjadi berbuah ibadah, pahala. Ya Allah, mudah-mudahan ku ngalengkahkeun sampean abdi ka masjid ieu teh janten kasayan kangge abdi nu nyebabkeun engke dilebetkeun abdi ka surga. Ketika rek sedekah, ya Allah, mudah-mudahan ieu janten kasayan kangge abdi nu nyebabkeun abdi kelak dilebetkeun ka surga. Jadi dia menunjukkan naon dilakukan mata urang Bapak Ibu. Ini ti imah keluar. Eta teh dina rada pikeun ibadah numawi nikah. Tujuanna mah memperluas lapangan ibadah. Kan di urang teh Bapak Ibu seueur keluarga teh hayang sakinah, mawaddah, warahmah. Rahmat teh itu buah tina mawaddah. Jadi rahmat makanya hati Gusti Allah hirupna teh bunga bahagia. Ieu mah keluarga teh hirupna teh bunga bahagia padahal katingali hirupna teh teu mewah-mewah teuing biasa-biasa we tapi hirupna teh aya we. Budakna balageur sarone pamajikanna ahli pangaosan suamina. Tah eta teh rahmat ti Allah. Kunaon aya rahmat dina keluarga lantaran aya mawaddah. Naon mawaddah teh? Aya disebut mawaddah mah sanes hubun, sanes cinta monyet gitu. Mawaddah mah cinta yang menggebuk. Model kolot indung ka budak. Cek batur eta budakna pesek. Indungna nyaheun teu ka budak. Nya, eta budak ku bangor-bangor teuing. Indung bapana mah nyaah ka budakna. Eta nu disebut mawaddah. Jadi Bapak Ibu salaki mika cinta pamajikan mika cinta salaki. Lain ningali kelebihanna mah. Itu namanya mawaddah. Baheula mah panggeulisna pamajikan teh ayeuna mah euy. Tah eta teh berarti ningalina kana hubun. Ai mawaddah mah baheula jeung ayeuna nyaah we cinta. Cek batur beuki genut cenah pamajikan, beuki peot urang mah nyaah. Mawaddah ngaranna. Maka akan muncul rahmah. Kunaon aya mawaddah? Kulantaran aya sakinah. Sakinah teh naon? Ketenangan, ketentraman. Dina bahasa Arab tenang, tentram, aya sakinah, aya tumaninah. Naon betena? Tumaninah mah ketenangan, ketentraman yang diakibatkan atau disebabkan dari ibadah. Salat heula meh tenang. Nya. Tenang ningali barudak ngaraji Al-Qur'an, ibadah. Pokona mah geus inget ka Allah, geus abi mah tenang. Loba masalah ge ka Allah we. Tenang, eta teh ibadah namanya tumaninah. Ari sakinah mah dina bahasa Arab aya ungkapan sakanatis sajarah idza dhahabatir rih. Sakanatis sajarah tangkal jadi sakinah, sakana. Naon sakana teh? Tenang, idza dhahabatir rih lamun geus eueuh angin. Bu, pernah ningali tangkal keanginan kumaha? Oya-goyagan eueuh we angin kumaha? Tenang, eta teh disebutna sakinah. Sakana, tenang. Jadi rumah tangga teh Bapak Ibu lamun urang rek kawin pasti aya angin. Naon angin di rumah tangga? Persoalan. Jadi moal mungkin aya sakinah lamun teu aya persoalan. Aing mah geus kawin mah geuninganan pamajikan teh teu bisaeun masak. Tah masalah eta teh. Kumaha carana supaya leungit masalahna? Mah urang khusus masak yuk jeung bapa sakalian bapa ge hayang bisa masak. Ulah nepikeun kana cai wae tutup. Nyeplok-nyeplok wae teu bisa gitu. Terus we tah bis kursus masak selesai masalah sakinah. Tenang ge nama euy pamajikan urang geus bisa masak. Jadi salaki abdi teh ustad ayeuna mah koret. Ai keur bobogohan mah beri babeur segera dikirimkeun coklat boneka chip kos kaki segera dikirim. Nah geus kawin ustad koretna minta ampun. Aya leuwih 5.000 ge beli ditatangih.
Eta aya masalah. Jadi nikah mah pasti ada masalah. Menyelesaikan masalah itulah dia kemudian menjadi sakinah. Naon rahasia orang bisa sakinah? Tadi dasari ketakwaan ibadah. Rasulullah ngawasiatan teh, ya ayuhan nasu taqul bakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah. Surah Nisa ayat 1. Jadi urang teh lamun rek nikah teh Bapak Ibu dasari ketakwaan ieu apa hati Allah. Maka ketika sudah menikah, paknya nutujuan ibadah mah karena nikah itu memperluas lapangan ibadah. Rasulullah sampai ngaduikeun kullu ma'rufin shadaqah wa kullu anfaqar rajul ala nafsihi wa ahlihi kutiba lahu bihi shadaqah. Bahkan urang usaha yang ngaduit terus urang dijajankeun di dahar urang ditulis pahala shadaqah, dibikeun ka pamajikan ditulis shadaqah, bikeun ka budak ditulis shadaqah. Mantap Bapak Ibu, di urang mah keluarga nu akhirna terjadi perceraian kulantaran teu didasari katakwaan eta teh lain ibadah. Padahal justru nikah mah memperluas lapangan ibadah. Capek geuning euy geus nikah mah boga budak kudu dibiayaan ayeuna. Tah eta teh nu ngeluh kitu mah teu didasari takwa. Ada sim kuring upami reuni termasuk nu paling seueur putrana teh. Ustaz sabriji 5, Ustaz abdi wae 2 lieur, Ustaz 5 cik simkuring 2 lieur 5 lieur. Lamun niatna lain ibadah cik simkuring teh. Justru simkuring mah kulantaran nikah teh memperluas lapangan ibadah. Nah, boga budak hiji dididik ku urang dibina beunang pahala teh. Mana? Budak hiji pahalana hiji, budak 2 pahalana 2, mata kelima pahalana ge 5. Kunaon ayeuna loba pasangan suami istri boga budak tengah hiji 2 sabab lain niatna ibadah. Cieun teu dirizkian ku Allah, kumaha mun ke abdi maot. Tingali kolot urang baheula, budakna teh loba. Nah, ayeuna mah budak tengah hiji 2 sanes teu kenging Bapak Ibu. Kan di dieu nunjukkeun bahwa banyak di urang masyarakat sieun. Sabab naon? Sabab tadi tujuanna lain ibadah. Ibu-ibu, bapak atuh ibu teh capek. Isu kudu nyangu, masak, gigero, ngepel, nyewa pembantu atuh tah eta nu niatna lain ibadah. Lamun urang niatna ibadah keur nikah, datang geroheun, alhamdulillah aya geroheun sesap. Gegero, ngepel, nah ibadah. Ya Bu, ada salaki ge kaluar ti imah bismillahirrahmanirrahim. Sumanget niatna ge rek ibadah. Eta teh Bapak Ibu nu mawi ketika ayeuna urang Bapak Ibu nikah trek tujuannya memperluas lapangan ibadah, maka orang bakal menikmati kehidupan asal carana tadi bahwa itu ibadah. Atuh da Ustaz, pamajikan itu teh masalah. Mata carana kunaon dasari takwa. Dan teu aya teh Bapak Ibu dina rumah tangga teh ujug-ujug langsung klop, langsung sakinah teu ada. Lamun teu didasari ku kata wah. Lumawi rahasia nu kadua Rasulullah ku Al-Ahzab ayat 77 hiji. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Jadi rahasia latina sakinah teh Bapak Ibu wa qulu qawlan sadida. Aya masalah dina rumah tangga bakal geus selesai wa qulu qawlan sadida. Ucapkan dengan ucapan yang baik. Lemah lembut. Jadi moal mungkin aya sakinah lamun teu aya komunikasi. So bapak-bapak balik ka imah ningali pamajikan ujug-ujug samutun. Aya naon mah? Nying ngeceurik mah beres masalah teh. Sabab teh aya komunikasi gitunya. Mata teu beres salah. Jadi kunaon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nganasehatkeun wa qul qawlan sadidan. Sebab ternyata Bapak Ibu rahasia sakinah teh tina bahasa komunikasi. Mata nu salakina jarang komunikasi dengan istri itu yang akan menyebabkan banyak persoalan. Kan persoalan eta bakal segera selesai lamun adanya komunikasi. Saudara orang bau datang pamajikan ceuri, nah eta teh teu beres-beres kalkan ngambak tepang salakina. Unggal ditanya ceuri, eta teh ketika hal terjadi seperti itu maka akan terjadi kehancuran rumah tangga. Tapi justru berarti salah yang ngomongna kumaha. Maka di dia Bapak Ibu perlu ilmu komunikasi di rumah tangga teh. Wa qulu qawlan sadida. Ulah nepikeun ka ari anyar pangantena mah ayam, bebeb, nya aa, ne gitu. Ari geus boga budak mah aduh.
Jeung sakan si zebra. Jadi dia menunjukkan kondisinya sudah berubah. Kunaon penyebabnya? Kulantaran tadi orang tidak menggunakan waqulu qaulan sadida. Namun Rasulullah SAW memberikan wanti-wanti ke orang bahwasana inna syarron nasi manjilatan indallah yaumil qiyamah. Panggoreng-gorengna manzilah rumah tangga imah di sisi Allah mungkin dina poe kiamat teh ar-rajulu yubdi ila imraati wa tubdi ilaihi. Seorang suami yang menggauli istri dan istri menggauli dan istri bergaul dengan suaminya. Summa yansiru sirra. Terus satu sama lain saling menjelek-jelekan satu sama lain. Jadi rumah tangga panggoreng-goreng nama lamun urang geus wani ngagogoreng kasalahan jeung kakurangan pasangan urang kabatur. Eta teh rumah tangga panggoreng. Ieu mah aya masalah salaki dijieun status dina Facebook dina WA. Batur arapalun, oh salaki sieu teh kieu nya. Eta teh rumah tangga panggoreng-goreng. Nemawi Bapak Ibu, ketika ayeuna waqul qaulan sadida, maka ucapkan. Jadi kadang-kadang Bapak Ibu diurang komunikasi tidak terjalin. Itulah yang menyebabkan banyaknya terjadi perceraian. Paparasean di rumah tangga, maka anu terjadi anu bakal jadi korban teh komo lamun urang geus boga budak. Nemawi Bapak Ibu, sebelum urang ayeuna terlalu banyak melakukan kesalahan, maka yang harus kita rubah adalah pola kita komunikasi di dalam rumah tangga. Nemawi ketika orang terus berumah tangga, insya Allah bakal naon dicita-citakeun orang memiliki keluarga sakinah, mawaddah, warahmah, itu akan terjalin kalau kita melakukan tadi. Dasari bahwa ini adalah takwa. Takwa teh ngalaksanakeun setiap parentah nu aya dina Al-Qur'an sareng hadis. Jadi laksanakeun tugas salaki naon, tugas istri naon, tugas budak naon. Demawi Bapak Ibu, di antara pendidikan dina rumah tangga nu kahiji teh tadi wa kunu robbani teh mentarbiyah. Saha nu didinya punya tanggung jawab? Salaki. Sabab salaki mah ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Maka kunaon para ulama menyebutkan suamimu itu adalah naruki wa jannah, surga dan neraka kalian. Jadi Bapak Ibu, ngaranna istri mah asup surga jeung neraka teh kumaha nu jadi salah. Maka kamari geuningan aya tah rame di Riyadh nya video viral di Arab. Seorang perempuan yang menggunakan jilbab masuk ke mall karena berdesak-desakan, kerudungna copot. Salakina ningali pamajikanana kabuka auratna, dibuka jasa langsung ditutupkeun kana rambutna. Nah, satu helai rambut perempuan ditulis kelihatan oleh satu laki-laki, satu dosa. Komo lamun ayeuna 5.000 katingali puji lalaki 5.000 helai, saha nu nanggungna? Salaki. Mata kunaon dina Islam seorang ibu, seorang ayah punya hak menjodohkan anak perempuan. Nah, ketika sudah saya nikahkan, maka orang tua indung jeung bapak lepas. Sahat nu kudu ditaatina selain orang tua tapi nu jadi laki. Maka Rasulullah SAW begitu kanyebatkeun lau kuntu amuru ahadan ayasjudal ahli la amartu almar'ata atas judal zauji. Kalau diperintahkan seorang manusia sujud ke manusia, maka pasti aku bakal memerintahkan seorang istri sujud kanu jadi salakina. Dia menunjukkan tugas istri mah as-solihatu qanitatu. Jadi tugas istri mah Bu ngan saukur taat kanu jadi salaki. Kan di urang mah lolobana teh salaki nu taat ka pamajikan. Maka ketika pamajikan ngalakukan dosa jeung kasalahan teh siap-siap we bapak tanggung dosana gitu. Tugas meluruskan istri yang menjadi qawam itu adalah suami. Mau dina Islam mah disebut qawam teh pemimpin teh imam. Ari imam mah inna maju ilal imam liyuktama pikeun dituturkeun. Tidak kabaro pakabiru kan gitu imam. Lamun kudu takbir pakabiru kakara kajen takbir. Jadi naon? Suami mah mere contoh. Mata kalau imah balata eta teh tugas salaki. Nah, qawam ulah nita, Bu. Sasapu
Gitu. Bapak-bapak, mama sapu contohan. Ngan kahade ibu-ibu tong cicing wae si bapak rajin andapkeun. Eta makmum nu salah nu kitu. Salaki moal sapu teh, "Beuh bapakku abdi." Gitu. Jadi salaki mangan saukur merek. Nya tenang, pan mere contoh unggul. Tumawi Bapak Ibu, ketika ayeuna urang sadayana mengikuti naon aya dina Al-Qur'an sareng hadis takwa ka Allah, maka insyaallah dina bulan Syawal ayeuna urang teras tiasa ningkatkeun kualitas iman, ilmu ge amal soleh. Sabab tadi urang diparentahkeun pikeun terus berbuat baik sekecil apapun. Sabab ciri jalma nu takwa teh tadi nu kaopat adalah Allah mencintai orang-orang yang bertakwa. Nu terakhir, sim kuring bade ngadugikeun ngemutan salah satu contoh kisah pada zaman tabi'in namina Ali bin Husain memiliki seorang hamba sahaya. Jadi ulama besar namina Ali bin Husain memiliki hamba sahaya. Ali bin Husain itu ulama tokoh gitu, ulama besar. Ketika setiap mereka sholat, eta teh sok nyuhunkeun cai wudu ka hamba sahaya, dikucurkeun. Pas hiji mangsa datang waktu sholat minta cai wudu. Terus pas rek dikucurkeun rag-rag pakana wajah eta Ali bin Husain, seorang ulama besar. Blok kana wajahna. Rek dikieukeun rag-rag bae, ngambek. Ngambek ulama oge sarua. Ari kana wajah-wajah teh mameureun. Lan kulantaran hamba sahaya ulama kalah kamacakeun ayat ieu. A'udzu billahi minasyaitonir rajim wal kadhiminal ghaidh. Jadi dungununganana ulama keur ngambek wal kadhiminal ghaidh dan orang-orang yang bisa menahan amarah. Eta langsung ulama disebut dibacakan eta tersebut teh sadar. Godop tu nafsi. Geus teu ngambek. Dituluikeun macana teh wal afina anin nas dan orang-orang yang memaafkan kesalahan manusia yang lain. Apa kuring geus dihampura. Dituluikeun innallaha yuhibbul muhsinin. Mulai ayeuna kuring anjeun dimerdekakeun. Engke ibu-ibu amalkeun lamun salaki ibu ngambek. Kunaon bu pakai seuli salaki keur ngambek ibu wal qadimin. Mudah-mudahan naon-naon nu kusim kuring didugikeun ieu aya hikmah sareng manfaatna sehingga ngajantenkeun motivasi oge ieu mah saukur murojaah ngemutkeun deui ka urang sadayana sangkan urang tiasa teras ningkatkeun kualitas iman, ilmu, amal soleh urang sadayana. Sabab memang urang hirup di dunia teh daya sanes kecuali pikeun ibadah ka Gusti Allah. Sakitu rupina aku qouli hadza wastaghfirullah li wa lakum wal afu minkum rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, jazakumullahu khairan katsiran katurnuhun ka mudah-mudahan non rupi anu didugikeun tiasa katungku kalbu katengket ku hate sumaramah kana bayah malah mandar orang sadayana tiasa membiasakan untuk memperbanyak amal soleh kunu robbaniyina wala takunu ramadhaniyin. Mudah-mudahan orang sadayana terbiasa amal soleh teh bukan hanya ketika Ramadan tetapi di luar Ramadan pun tetap kita untuk selalu semangat. Sakitu anu kapiatu Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.